Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anul Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa illam tastati fa bilisanihi fa illam tastati fa biqalbihi wa dzalika ad'aful iman. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesehatan, kesempatan, juga niat yang ikhlas untuk senantiasa menuntut ilmu, sehingga kita senantiasa dapat diberikan keistiqomahan untuk menuntut ilmu dimanapun kita berada. Salawat serta salam kita curahkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah merubah zaman dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Sebelum dimulai, alangkah baiknya kita diharapkan untuk mengkondisikan HP-nya. Mungkin bisa di silent atau dimatikan sejenak agar kegiatan kita dapat berjalan dengan baik. Kemudian setelah pembukaan, acara selanjutnya yaitu tilawatul Quran. Insya Allah akan dibacakan oleh Ananda Nabil surat At-Tahrim ayat 6 dan 7. Ya. Kepada Ananda Nabil dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadul la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadzirul yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffir ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar yauma la yukhziyullahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu.
penjaganya malaikat-malaikat yang kasar dan keras, yang tidak durhaka kepada Allah terhadap apa yang dia diperintahkan kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Wahai orang-orang kafir, janganlah kamu mengumakakan alasan pada hari ini. Sesungguhnya kamu hanya diberi balasan menurut apa yang telah kamu kerjakan. Wahai orang-orang yang beriman, bertobatlah kepada Allah dengan tobat yang semurni-murninya. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menghapus kesalahan-kesalahanmu dan memasukkan kamu ke dalam surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Pada hari ketika Allah tidak mengecewakan Nabi dan orang-orang yang beriman bersama dengannya, sedang cahaya mereka memancarkan di hadapan dan dia di kanan mereka, sambil mereka berkata, "Ya Tuhan kami, sempurnakanlah untuk kami cahaya kami dan ampunilah kami. Sungguh Engkau maha kuasa atas segala sesuatu." Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jazakallah khair kepada Anak Nabil. Semoga bagi yang membaca dan yang mendengarkan dapat mendapatkan pahala dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, sebelum dimulai silakan untuk mengkondisikan tempat duduknya, alat tulisnya, mungkin yang ingin mencatat bisa dipersiapkan. Insya Allah hari ini tema kajian kita yaitu tentang rumahku surgaku yang akan disampaikan oleh Ustadz Imam Nuryanto. Insya Allah Ustadz Imam Nuryanto sudah ada di tengah-tengah kita. Langsung aja kita sambut Ustadz Imam Nuryanto, dipersilakan. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, ibu-ibu daramang sadayana. Alhamdulillah, Bu, pertemuan kita kali ini dicemburui oleh banyak orang. Muncul bahasa nama loba nu jealous Bu ka urang teh ayeuna teh. Apa jealous Bu? Oh, ini mah ibu-ibu modern dah Bu. Kenapa dicemburui Bu? Sok sanajan pas sedek-sedek calik, urang mah bisa ngamalkeun 5D. Baheula di lembur mama ajengan resok maparin nasehat kasimbuni mah ieu lamun ngaji kade amalkeun 5D mun aya undangan ngaji teh. Datang, duduk, diam, dengar, dahar mun aya. Tah gitu Bu, supaya balik menang barokah, ejeng menang berkah. Mau ngesek berkahna jeung barokahna mata kudu 5D. Nah kusimu disebutkan pertemuan kita kali ini dicemburui Bu warga Cianjur anu terdampak gempa, warga Garut sebagian nu terdampak gempa. Boro-boro siga calik siga kieu Bu, urang mah pas sedek-sedek oge geunah bari ngaji. Katingali anu box bebekelan mau di teh. Genah keneh urang. Makanya kalau kita membantu saudara-saudara kita yang berada di Cianjur, salaras nama Bu urang Cianjur teh keur ngabantu urang. Membantu apa? Melembutkan hati supaya kita lebih dekat dengan Allah, rasa syukur ka Allah. Tah riung mumpulung urang di patempatan teh wujud rasa syukur ka Allah. Makana mudah-mudahan Bu berkumpulnya kita di tempat ini jadi isyarat kelak Allah kumpulkan di surga yang penuh kenikmatan. Engke urang reunian urang ngaos deui siga kieu ulem deui abdi ke di surganya bunya. Aya keneh pangajian di surga. Meni hantem wae ngaji atuh Bu. Jeung Bu ibu teh mustami we tuluy manehnya. Nah, baik.
Judul kita hari ini tentang rumahku surgaku. Aduh kata teh asalna judul ngasal teh Bu atin. Kieu Bu, garaduh bumi kan sadayana bunya. Alhamdulillah. Keun ngontrake aku keun gaduh we lah. Wios nu penting aya padumukan. Bu, judul kita rumahku surgaku. Rumah mah geus kabayang. Nanti kita bahas lebih dalam. Surga kamari tos dibahas anu abdi ka dieu harita bab surga. Gambaran surga mah simpel Bu, la khaufun alaihim walahum ya. Sudah tidak ada rasa takut. Kamari simkuring nuju ngaos 4:30 cai teh rada eundeuk sakedik keke ieu teh abdi nu lieur atawa naon ternyata muka status gempa kan kamari teh. Justru nu kamari mah teu karaos abdi da nuju kulem. Ayah gempa naon cing teh. Lieur abdi mah lieur teh ku gugah kulemna harita Bu. Tah Bu, di dunia mah bahagia itu tetap bercampur duka. Ada episode bahagia, ada episode kita berduka. Supaya nyambung dengan bahasan yang lalu. Ibu aya nu kantos ngalaman dirawat di rumah sakit teu Bu? Kantosnya tuh. Aya nu LC di dia lulusan Copid. Antos nu kena Covid di dia. Atos vaksin sadayana. Abdi nu teu acan hiji acan. Tak kese umroh abdi aduh ampun. Sieun ku jarum suntik. Apaan atos Bu abdi mah lulus kena Covid langsung asli abdi mah lain disuntikeun deui. Ari ibu mah Covid na disuntikan, abdi mah langsung terpaparna. Tah Bu, ini gambaran. Kadang kita dalam keadaan sulit, tegang, sieun 2020, 2021 kan sieun emut Bu, duka di dieu mah nya. Tahun 2020 bulan April, bulan Mei Bu, upami kaluar ti bumi pun bojo teh ngalarang abdi lebet ka bumi, baju ku dibukaan di luar. Bukan di luar, asupkeun kana rini sok kuprak-kuprak heula, abdi teh disemprot heula siga cucunguk Bu. Semprot heula, kunaon ngaran teh naon Bu? Tah eta disinfektan. Ya Allah siga hama harita mah. Awas tawa ka nyempeng barudak cenah. Aduh mandi heula, atuh Bu lamun tiap keluar mandi, tapi aya hikmahna rajin ibak. Ayeuna mah jorok deui we Bu. Tah bagaimana ketegangan sieun di masjid aya nu batuk di paralonggon kabeh. Kan itu nya punya aya nu bersin jigana birat kabehanana. Tapi itu berlalu. Bahagia deui, masjid senyum deui, meunang kan kamari mah sasalaman ge. Kieu teu meunang antel jeung lalaki oge. Ayeuna pan jeung ibu kieu teh nya kapungkur mah kieu teh jeung bapak-bapak. Cipik-cipikeun di kajauhan. Di kejauhan we. Bareto Bu. Tapi itu berlalu. Ada fase kita tersenyum kembali, berpelukan erat kembali. Tapi tadi Bu, setelah bahagia akan datang duka lagi. Kitu hirup mah. Nah, da dunia. Saya kemarin tanya kieu Bu. Bu, lamun bapak lebet neraka, ibu lebet ka surga, sedih teh kamari teh Bu? Aduh, itu Gusti bejaan kamari. Pan atos silap deui nya kade ngaji teh jibring barho. Ngenjing ngabring bubar poho. Ibu upami lebet surga, pala putra ka neraka. Ibu sedih moal. Moal. Nah, lain ge surga ari sedih mah. Kapan dia di awal ari ibu cik pat anyar keneh ngabahas teh bieu teh Bu. Gusti nu agung, semoga Allah mengampuni. Kapan tadi teh kieu Bu di surga teh la khaufun alaihim walahum ya. Tadi ditaros ku abdi teh. Ibu pami ibu ka surga, pala putra ka neraka. Ibu sedih teu? Cik ibu naon tadi teh? Sedih. Berarti lain surga. Kapan di surga mah tidak ada rasa sedih, tidak ada rasa takut. Bu, rasa sedih, rasa takut mah di dunia. Sok tinggal dina surat Al-Ma'arij. Sudut sebelah kanan atas baris pertama.
lain apal Quran emang apal we diapalkeun. Allah berfirman begini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yaumi idzim bibani. Orang-orang durhaka itu berharap Bu, lamun bisa mah siksa neraka teh dibayar, diganti kupun anak, uyos pun anak we nu ka neraka teh kitu Bu. Pamikiran ku putra, tambihan kupun bojo we. Kira-kira aya bapak-bapak di dieu anu siap Gusti daripada pun bojo nu ka neraka uyos abdi nu ngagentos. Aya nu kitu siap? Atau nabi ibu siap ngagentos putra nu ka neraka? Ya Allah, daripada pun anak abdi mah teu tega asup ka neraka uyos abdi nu ngagentoskeun. Siap ibu? Tuh nya sinten Pak. Tapi pami di dunia Bu, putra teu damang sok sakabeung ya Gusti, daripada pun anak anom keneh boga panyakit berat yos abdi we da abdi mah geus sekolah tereh paeh teu naon Gusti ridho abdi mah di dunia. Di akhirat di dunia seorang bapak tidak sedikit siap jadi tameng buat anakna. Pak polisi daripada pun anak nu dijebloskeun ke penjara wios abdi aya nu berani. Tapi jaga di akhirat aya nu kitu. Gusti daripada pun anak nu ka neraka wios abdi bapakna nu ngaganti. Siap aya nu kitu. Moal Bu. Quran surat Al-Ma'arij tadi. Mata wangsul deui, ibu ka surga, bapak ka neraka, sedih moal. Moal. Abdi naros lamun nuju sedih raos barang tuang. Dupi di surga kan segala kanikmatan aya. Bu, punten kamari duka ieu teh kopi deui meureun nya sasih kamari teh. Bu, eta abdi mah biasa resep goreng tempe jeung bala-bala nu kitu. Da kamari mah ongkek bau eta Bu, ngang sebala-bala jeung kan jauhkeun teu kuat. Aneh Bu. Tuh, naha keur error. Gitu Bu. Asam lambung naik, mah keur tarawas Bu. Eta pun bojo masak sayur sop dahayang ongkek Bu. Teu geunah tuh gitu. Tapi ibu patuangan keur sae tong boro-boro bala-bala rendang ge raos pan gitu. Tong boro-boro bala-bala rendang ge raos gitu. Sok ibu keur nuju patuangan teu raos mah rendang nu raos ge saparahit ieu mah. Leres Bu? Tah ayeuna di surga ningali caroge kekelepekan di neraka, dibantai di neraka teh Bu. Raos barang tuang moal. Tah ayeuna mah geus aya elmuna raos. Moal kabayang atuh di surga teh hulang-hulang we ibu teh. Lain ceuk malaikat teh ece tuang heula atuh tuh malaikat abdi mah geus teu nafsu. Ning naon abdi nikmatna di surga ari ningali caroge jeung anak-anak di neraka mah nepi kamikiran we Bu, asam lambung naik Bu. Celong panon teh begung atuh di surga teh. Engke ibu teh dirawat wae di klinik di surga teh. Nu ngantosana saha tah? Tah Bu tadi matak lamun disebut surgaku berarti gambaranana kesenangan atau kesedihan Bu. Tah kira-kira Bu di surga betah teu? Betah. Hoyong ameng keluar ka neraka. Tah kabeh ge di surga mah Bu betah. Ciri betah naon Bu? Tuangeuna raraos. Pan ibu diulem ka gedung da teu balik-balik lamun komplit mah. Santan kakurling kabeh mah. Matak guru Simburi mah Allahu yarhamnya Kyai Haji Ikin Sodikin sok kieu. Nu loba dahar teh jang lain nu lapar. Tapi nu hayang dahar cenah kitu Bu. Leres Bu? Nu loba dahar teh lain nu lapar tapi nu hayang dahar. Dupi eta teh Bu di Undeman anu nyandak supah-supah, nu nyandak empal gentong, nu nyandak sate kebab, tukang deui aya naon krepes ledot krepes bah ditu cilok awo cilok ledot cilok Bu. Lelepkeun Bu aya deui naon ngaranna teh leupeut kabeh baso tahu Bu. Nu lapar sanes, nu hoyong tuang eta mah. Dan nu lapar mah tos suara ge atos tuh. Nah betah teu balik-balik resep loba.
Tuh, hiji tah tuangeunana raos. Bu, tuangan raos tapi hareudangnya bararau betah henteu. Jadi tempatna hegar, tempat salikna raos abdi di ulem Bu kapus dai. Aya uleman pernikahan. Megah alus Bu, tuangeuna sae hiji kurangna eueuh kursi. Temana diukna di mana Bu? Ieu geus nyanak sangu. Aduh, ieu teh kumaha calikna. Tungtungna keluar ka teras masjid sila andi prak ai di dieu make jas make dasi. Era nama era Bu eta teh. Make jas make dasi andi prak tapi daripada ngalangar syariat atos we kitu. Betah teu betah yang buru-buru balik tuh. Jadi tuangeunana suasana gedungna nya betah hiji deui nu nyebet betah teh Bu. Titinggalian Bu. Gareulis marulus resep teh betah. Red ka dieu geulis, rep ka dieu geulis, da betah horoream balik teh. Ai di pangajian mah hayang buru-buru balik. Red ka kenca nini ka hareup nini. Ka gigir nini aing mah yang buru-buru balik ke dieu mah. Tapi timol mah Bu, cicing Bu. Datang ka dia anu make rok mini sakieu. Leheung mun goreng mulus alus. Pan eta teh betah kitu teh Bu. Tuh. Matak bapak-bapak Bu, loba nu teu betah di masjid heueuh tingalieun teh. Opieun eueuh Bu. Cai teu aya Bu. Eta teh Bu, liuk di dieu aki-aki, ditu aki-aki ni eueuh tingalieun. Matak tara betah imam panjang teh di deheman. Teu betah di masjid teh tuh. Matak di surga mah Bu, tuang leueut naraos. Pami teu percaya lebet ka surga ka ditu. Tempatna kacida indahna. Apapun yang ibu saksikan di dunia ini indah, belum ada apa-apanya dengan di surga. Contoh, ketika terjadi gerhana, Nabi sholat, kemudian beliau seolah-olah mau meraih sesuatu. Terus beliau tiba-tiba mundur. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa engkau tadi seolah-olah mau memetik sesuatu? Apa kata Nabi? Diperlihatkan aku buah di surga. Kalau bahasa simkuring Bu, kalau satu tandan saja saruntui buah di surga diberikan kepada saya, nikmat dunia teh leungit Bu nanaonana. Urang timimiti lahir nepi ka maot nikmat tuluy. Tapi anu kitu tuh moal Bu. Moal nikmat. Ieu mah andai kata nikmat terus nepi ka maot, belum ada apa-apanya dibandingkan dengan setandan buah tandan buah di surga. Teta gambaranana Bu, tuangeun tempat suasana naon hiji deui Bu nu matak betah di surga? Eta bidadarina atuh. Cing ari bidadari surga aya nu goreng kaput. Moal. Nini aya bidadari sareuk-seuk atuh Bu ningali mah Bu. Gambaranana bidadari di surga mah aduh tong deui bisi kabitaeun nya. Pokoknya mah luar biasa Bu. Punten bidadari di dunia mah ya expire-na. Kan ibu ge baheula mah geulis, baheula. Ayana ge sesana seutik-eutikeun mah. Bu, sageulis-geulisna Bu bintang film, artis Yuswa 18 tahun seger kene. Yuswa 35 tahun seger kene. 40 lamun teu bisa ngarawat diri dulu body biola ayeuna body bas betot. Ieu enoh leung Bu bas betot aya nu gigi began set gibeg loba tah. Tuh. Lamun ngarawat apal Bu Ulan Guritno usiana sabaraha tahun teh? 40. Apa Sophia Lajuba? Sophia Lajuba apa? Usiana sabaraha tahun tak? Hampir kepala 5 eta teh Bu. Jauh jeung ibu-ibu jeung kepala 5 di dieu. Kaurus Bu. Tah. Tapi Bu, sageulis-geulisna sok aya nini kolot dipujikan. Mak meuni geulis wae. Cing pertarosanana geulis ABG sanes. Geulis nini. Nyanuk ditaksir nu naksirna ge lain ABG, aki-aki. Aduh. Tah, matakna Bu, eta gambaran bidadari dunia mah teu lami.
betah di surga teh nu marengan teh bidadari nu tara hitut tara micen tara bau. Sagelis-gelisna bidadari dunia Bu keluar angin teh Bu, bau henteu sarua we. Osok micen tara osok, lamun teu dirawat Bu abdi nikah jeung artis ieu teh misalkeun, waduh panggelisna. Terus punten Bu, sasasih mung diresikoan 2,5 juta, gelis keneh mau 10 tahun yang akan datang. Nah ibu jawab moal apal di mana? Apa yang menyebabkan ibu ngajawab moal? Tah eta modal pikeun naon Bu? Tah ngurus kuku bisa jadi 2 jutaan karek kuku. Emang Bu merawat muka saja ibu datang ke EMS Glow ka Natasha eta teh moal kengeng 500.000. Bu menghilangkan naon Bu kokoloteun teh bahasa Indonesianya plek. Bukan tutuaeun ya, plek. Menghilangkan plek aja itu 5 bulan, 4 bulan tergantung budgetnya, di laster, ditembak, bahkan biasanya terapi pakai plasma darah. Plasma darah kita diambil, dijieun krim kayak dioleskeun ka dieu. Gitu. Apal atuh Gusti da. Punten Bu, kan abdi gaduh istri teh amanah. Ulah nepi ka usia 35 katinggal 5 tilu. Amanah ti sepuhna. Saprak dikawin ku maneh anak aing jadi rusak tapi sih gitu Bu. Abdi kan berat. Kan kita pernah sampaikan Bu, nyuhunkeun budget ka caroge pikeun merawat kecantikan boleh? Kayak orang bahas eta mah. Enak keur ngabahas lah bab surgaku. Nah, tah berarti gambaran surga teh pibetaheun. Aya judul rumahku surga tuh. Bukan berarti rumah teh surga. Ngan rumahku seperti surga. Gambaranna naon Bu? Betah. Datang ka bumi teh walaupun punten teu aya AC ngan moga ge age angin gelebug. Tapi raraosan teh tenang genah abdi naros nu nyababkeun genah urang di bumi bumina sanes. Naonna atuh? Sip. Woi mah geus solehah pisan jigana Bu. Para rinter. Ternyata Bu, yang menyebabkan tenang kan surgaku teh berarti bumi mun urang wih ka bumi teh bawaana tenang nyaman gitu Bu. Karena ada orang yang hoream balik ka imah teh kajeun ngahaja pamajikanna geus sare karek datang Sabtu Minggu Bu, daripada cicing di imah mending nguseup 2 poeun. Alasan naon? Bahasa Ustad Ucu mah healing. Mantak jadi Ustad healing beliau mah. Kemana-mana bab healing. Aduh, jadi Ustad healing. Bagaimana healing tuh? Menghilangkan stres, membawa tenang, itu Ustad healing. Ustad healing abdi mah ieu teh ka laut, lain di balong-balong nu kitu bung mun useup-useup meh lila 2 poeun ka laut. Eueuh program Bu mancing, futsal, badminton, kadang-kadang hiking ke gunung, nu penting urang tong di imah. Pertarosanana Bu, bumina teh leutik lain Bu. Bumina gedong badag Bu. Mobilna alus, tapi naon Ustad menghindari papasehaan teuing darudet boga pamajikan abdi mah. Tiap panggih teh aya we masalah teh tuh. Berarti Bu, surga di rumah itu bukan karena besarnya. Ukuran kebahagiaan tidak pada bentuk rumahnya, luas tanahnya. Sabab lamun luas tanahna, imahna gede, ibu-ibu nu cicingna di RSSSS, rumah sangat sempit sekali sisi susukan, eta moal boga surga, moal boga tenang, moal boga bahagia. Atuh watir bahagia teu nu beunghar wungkul, kan gitu. Sementara Allah itu membagi kebahagiaan merata. Bedakeun kieu Bu. Dupi Allah rata maparin rizki sami ka tiap jalmi henteu. Contoh we kieu Bu. Pameun teu ibu we beda-beda kan. Tiung ibu beda-beda, enggak pakai dress code di sini ya Bu ya. Henteu Bu. Juga kamari mah bodas-bodas kabeh Bu. Artinya rizkinya beda-beda. Walaupun kerja di tempat yang sama,
dagang di pasar nu sami, jongkokna ngarendeng, dagangana sami, rezekina sami moal. Allah memberikan jatah rizki masing-masing manusia berbeda. Tapi Allah kasih rizki. Nah, tapi kalau bahagia mah rata. Nu beunghar wungkul tapi nu miskin bahagia, Bu. Nah, matak ibu hoyong beunghar tapi tidak bahagia, hoyong miskin tapi bahagia. Lamun ibu hayang beunghar bahagia, ayeuna moal bahagia-bahagia. Sababna acan tah gitu. Nu aya we. Tah matakna Bu, belum tentu kaya itu bahagia. Belum tentu nu miskin ge bahagia gitu. Nah, urang cobi ayeuna nu tadi muqaddimah acan ngajina bunya. Ayeuna urang mulai ngajina ya. Kan tadi baru muqaddimah definisi rumahku surgaku. Jadi rumahku surga itu teh pami ka bumi teh menang sakinah tenang. Seperti gambaran tadi di surga, moal aya nu di surga bosen, yang jalan-jalan ke neraka moal aya, Bu. Nah, jadi gambaranna kalau seorang suami rumahnya itu jadi surga bagi dirinya betah, Bu. Sehingga kemanapun dia berangkat yang dirindukan teh pulang ke rumah. Tapi tadi mah contohna Bu, kemanapun dia berangkat hoream balik ke imah. Mata mengusahakan supaya tong balik ke imahna. Kenapa? Rumah tidak jadi surga baginya. Tah, kita sambungkan dengan satu doa. Ieu doa favorit kaum muslimin. Bahkan yakin di dia tiap hari ibu pasti ngadoa ieu. Ustad lamun ngadoa panjang nu ditungguan doa nu ieu. Naon Bu? Tah gitunya. Mata ngadoa tong panjang teuing. Ibu, mangga ngadoa aku ibu tong mundur. Wios ku abdi ngadoa mah. Naon? Robbana atina tuh. Da naon Bu panjang-panjang teuing ngadoa ge dan tungguan mah robbana atina tuh. Duka ti mimiti iraha eta teh dalilna teuing ti mana? Kenapa robbana atina fid dunya hasanah bab ujung wae nya? Padahal sekali-kali mati hareup, Bu. Nah, saya tertarik membahas doa ini. Robbana atina fid dunya hasanah. Naon hatosna Bu? Ya Allah, berikan kepada kami hasanah, kebaikan di dunia. 2, wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat. Wa qina adzabannar. Nah, anu ieu mah moal dibahas nu tungtung mah. Da ari hasanah fil akhirah naon Bu? Moal teu surga tuh. Nya hasanah di akhirat naon Bu? Moal teu surga. Lamun lebet ka surga pasti moal nu ieu mah peun simpen moal dibahas. Tapi nu kahiji nu urang bahas. Karena ada seorang sahabat yang berdoa ke ya Allah, berikan saya kebahagiaan di akhirat, wios di dunia ge abdi sangsara. Aya di dieu nu kitu. Biasana geus kadong miskin. Gusti beunghar moal wios abdi mah dak naon? Beunghar geus hese, mata kadoana kitu. Oleh Nabi ditegur. Mun urang mau jang ulah kitu ngadoa teh. Mintalah kebaikan di dunia dan di akhirat. Tah, sekarang kita bahas Bu. Ari hasanah pi dunia naon wae? Bilih ibu ngarasa Ustad abdi mah ngadoa wal dinten asa can meunang kebaikan di dunia teh. Sabab punten di urang mah kebaikan dunia kagabayangna naon? Rezeki yang berlimpah. Ai rezeki teh naon kabayang di urang? Al duitu. Sehingga aya nu bahasa kieu, Ustad ayeuna mana rieu caroge abdi teh keur seuseut rezeki. Nu kabayang naon? Dompet lockdown. Nya nu di luar uhun bisa asup, nu di jero uhun diketruk-ketruk uhun bisa dikaluarkeun. Teh eta dompetna lockdown. Nu kabayang rezeki teh artos. Padahal rezeki bukan uang, Bu. Bu, seuseut rezeki nu kagambar duit sok ditaros ku abdi. Ece tuang keneh. Alhamdulillah Pak Ustad tuang mah. Jeung batu jeung sangu. Nya ilahar we Ustad jeung sangu meuni kitu ka ece teh.
sadinten sakali, sadinten 3 kali, seminggu sakali. Alhamdulillah Ustad, ilahar 3 kali. Berarti teu seuseut rezeki teh. Si akang sehat. Sehat, alhamdulillah mantak bisa gawe ge. Ayo ece sehat. Alhamdulillah. Hari alhamdulillah kabeh mah berarti lain seuseut rezeki. Mung Ustad duitna eueuh ieu teh. Bu, apalah artinya uangnya banyak, tapi punten Bu, salaki jarang diimah. Atanapi diimah, tapi geringan, nggak poe teh ibu teh ngantere bolak-balik ke rumah sakit. Duit mah Bu di lomarian sakieu, tapi dipakai biaya ke rumah sakit. Saminggu 2 kali cuci darah, bagja moal Bu. Tuh, gitu. Jadi rezeki itu bukan hanya bab uang. Emang ibu ayeuna bisa ngarenghap, sehat, seger, bisa seserian jika kita naon Bu rezeki ya Allah. Luar biasa. Siga kamari rencangan ngabagi-bagi CD di Cianjur, CD segitiga pengaman. Parebut eta teh Bu. Pan kamari mah Bu mikiran naon Softtek, mikiran naon atuh pejang bayi teh, Pampers. Ari nu nyangcang softtekna teu dibaragikeun. Manya Bu punten disoptekan tapi teu ditalian. Matak cenah ieu Bu tiung bisa urut batur. Baju urut batur, ade eta urut batur tiasa. Getek Bu ararah teu. Matak bagi-bagi eta kamar teh anu moal 2 moal 3. Kana euceun naon moal 2? Mun da abdi mah aya 2 eta matak nyandak 2. Mun hiji mah sabelah katutupan atuh pausad cenah kitu Bu. Tah, Bu. Tapi melihat dari kata cerita kawan saya, melihat dari keceriaan ibu-ibu teh keur meunang bencana bisa seuri keneh eta teh mewah pisan Bu. Nya keur meunang bencana bisa gogonjakan seserian keneh eta teh naon? Geus rezeki ti Allah. Tah. Sekarang kita bahas apa sih hasanah di dunia. Orang jawabna ku riwayat. Walaupun secara riwayat ya hadis teh lemah sebetulnya Bu. Tapi sering dikutip oleh banyak ulama karena memang tidak bertentangan dengan hadis yang sahih. Minimal lamun ieu hadis lemah ge jadi nasihat. Kieu Bu. Ada 4 kebahagiaan di dunia ini. Punten bahagia teh diberikan atau diusahakeun. Tuh. Jadi mun hoyong bahagia kudu diteang diusahakeun, ulah nungguan. Gitu. Nah, 4 yang bisa mendatangkan kebahagiaan di dunia ini. 1, antakuna zaujatuhu solihatan. Lamun boga istri anu soleh. Pak MC tos sabaraha kali nikah? 6 kali, alhamdulillah. Bu rezeki nama orang teu apal. Abdi ge kan saya pernah sampaikan di sini. Saya tidak berani mengatakan kepada istri kamu yang pertama dan yang terakhir. Nah, teu wantun. Nah, aya rezeki ti Allah luas kumaha? Bisi kieu punten Bu, pun bojo ti payun ngantunkeun abdi halal nikah deui teu? Eta maksudna manya Bu demi kamu yang pertama atuh watir teh abdi geus sumpah kamu yang pertama dan yang terakhir komo langsung kade mun kawin deui kajenting aing ngajung jurigan komo eta mah Bu beuki tegang atuh. Tah matak di dieu ukuran kebahagiaan pertama kalau punya pasangan hidup yang soleh. Da abdi mah simpel harita neangan pijodohan teh uyos geulis asal solehah. Beunghar mah teu masalah teu. Emang beunghar masalah teu Bu? Henteu, uyos geulis asal soleha. Ibu ge kan Ustad uyos ganteng gagah otot kawat belung besi wajah asbes urat kabel nu penting mah soleh tadi. Keun duitna loba mah. 2 tah bahasan kedua ieu auladuhu abroron. Nu ieu mah solehah disebutna ari anak mah bahasana abror. Saya terjemah sementara apabila anak-anaknya itu berbakti baik. Kayak orang panjangkeun bahasa anak. 3 antakuna kulatauhu solihin. Lamun kalau dia memiliki lingkungan sahabat yang baik.
boh lingkungan keluarga, tatangga, lingkungan kerja yang baik, yang soleh, itu bahagia. Opat, an yakuna rizkuhu fi baladihi, kalau rizki itu ada di tempat sendiri, orang hiji-hiji. Bahagia itu ternyata disebutkan kalau kamu punya rumah yang luas, belum tentu bahagia, Bu. Loba nini kolot nuges kolot pan aya nini ngorakeneh Bu 45 yang terus kadu incu ngorakeneh geus kolot nya gitu atuh. Ieu mah asli nini geus kolot. Tah pan nini Karlina ge ngorakeneh nya nini Karlina. Tah Bu, hiji tadi apabila dia punya pasangan yang soleh, tadi disebutkan Bu, bahagia itu rumah yang megah, mobil yang mewah, ATM nu pinuh, perusahaan yang besar, penghasilan yang besar, tidak disebut. Berarti etama Bu ngan saukur apanya murama wasilah. Bu, ayah hiji doang hiji deui. Mungkin ibu-ibu nontos sering ngawas, sering dapat ajaran doa ini dari para ustad. Robbighfirli dzanbi wa barik li fima rozaktani atau fi rizki wa wasi'li fi dari. Duh keren tadi doa Bu. Robbighfirli dzanbi, ya Allah ampuni dosaku. Wa barik li fi rizki, unik, bukan perbanyak rizkiku, tapi berikan keberkahan terhadap rizki. Rizki teh Bu mening saeutik mening barokah. Tah gitu. Tuhnya orang mah yang loba wae. Ari loba pasti barokah belum tentu. Dah hirup mah Bu, uyos penghasilan mung saukur 50 juta per bulan tapi barokah. Eta nu paling penting mah Bu. Naon barokah teh Bu? Lamun ku urang dianggo, dikonsumsi, dinikmati eta rizki teh bakal ngadorong kana kahadean. Eta disebutna naon? Barokah. Make baju Bu anu enggal barokah ya baju teh. Teu kaor make baju eta teu kuat hayang ngaji ah. Tuh gitu Bu. Bu, gara-gara tuang eta semangat tahajud nate tuh barokah rizki nate. Tilu tadi wawasi li fidari. Bukan begini, luaskan rumahku, bukan begitu. Tapi luaskan aku di rumahku. Jadi nu nyababkeun bagja mah lain ageng bumina, tapi siapa penghuninya. Tadi disebutkan di awal, lamun bagja aya di gede imahna watir zaman nu miskin. Dupi Rasul bumina ageng teu. Bahagia tidak Rasul? Tah gitu. Di dieu panginten antawis nu hadir seueur mana nu bumina ageng jeung nu bumina alit? Miskin batinya di dieu. Tapi Bu, apakah orang yang miskin tidak layak bahagia? Kieu Bu, ayat tukang beca sering dicemburui ku dokter. Nah simkuring pan Bu kantos hampir 3 tahun di Pondok Mertua Indah ngahiji sareng dokter. Jadi apa Bu, bagaimana ritme seorang dokter luar biasa. Kerantaran kapungkur bibi mertua, Ari Abdi menyebut ada ngiring linggih di bibi itu SPOG Bu, SPOG dokter Objin. Bagaimana sibuknya beliau, lelahnya beliau, waktunya luar biasa, tapi artosna loba. Sakari pariksa geus sabaraha dokter mah. Bu, simkuring ngajajab pun biang ka apotek Cikapundung. Aya dokter ahli penyakit dalam, mungkin ibu anu apal di dinya tah. Rengse parios wawancara wungkul Bu, parios. Tidak ada tindakan dipencet ke diterapi henteu ngan wawancara we ibu nu karaos naon kieu oh tos we sabara mayar nambu 600.000
canjeng obat teteh. Mamah rek itu mah ku abdi ge bisa atuh diketrok-ketrok gitu. Abdi ge bisa eta mah Bu. Teu kudu jauh-jauh ka ditu ngan susahna abdi mah teu bisa menyimpulkan. Jadi kesimpulanna naon? Teuing ban urang mah teu sakola Bu. Tuh Bu, dokter satu pasien 600.000 kali 20 pasien sakali sabaraha Bu? Tos sabaraha 12 juta eta nembe tempat. Kari 3 tempat Bu, sehari bisa jadi 20 juta penghasilannya. Dokter mah Bu teu bisa ditawar. Dokter tiasa 300, oh tidak bisa. Jangan paksa oe sudah periksa. Kalau nanti oe tidak selesepin, oe tidak lesepin obatnya. Pokoknya sakit tuh, lamun kerasa gale, terkerasa tong gele. Ibu sok nawar ke dokter tara? Dokter tiasa teu entong 3 kali sadinten, tiasa sakali sadinten. Tong kagok ibu atau setong obatan terus. Nyeun obat sorangan gitu. Ka dokter mah teu tiasa, ka tukang warung tiasa teh. Punten ibu abdi bade tuang sangu, kikil sareng etana we Bu. Caina ciherang weh tuh. Kan biasanya ka dokter tiasa gitu Bu. Tuh tiasa. Cek dokter wayahna ibu kudu operasi. Oh tidak bisa dokter. Oh teu bisa Bu ka dokter wayahna. Tah. Kumaha dokter we. Makanya kembali tadi Bu. Bahagia ternyata bukan letak dari fisiknya, rumahnya, tanahnya, atau miliknya. Tapi dari pasangan hidupnya. Istri atau suami yang soleh. Urang bahas enak dua. Karena kalau lobaan ibu-ibu, urang ngabahas ibu-ibu. Bapak-bapak mah moal lagi saroleh di dia main insya Allah. Ameh uwih aya perubahan ibu. Kieu Bu. Kan ibu dipersatukan sama suami itu dalam bingkai yang namanya rumah tangga. Kita sudah dikit bahas waktu dulu ya. Dupi rumah tangga teh kan ibadahnya bunya. Kamari tos dibahas. Ibadah Bu. Pami ibadah nu masihan palana saha? Berarti ibu ibadah dina bab rumah tangga teh kulantaran turut tumut kana aturan Allah. Saya pernah tanya di pertemuan sebelumnya. Ibu taat ke suami karena dia suami atau karena dipasihan mandat ku KUA atau karena Allah? Tadi saya nggak jawab sih ibu, PTN katilu. Karena Allah. Ayatnya apa Bu? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Di pertemuan sebelumnya saya tanya begini. Bu, kalau ibu menghormati suami, gara-gara suamilah yang bisa memberi perlindungan kepada ibu. Ibu lamun gelut jeung caroge eleh mana? Hah? Eleh ibu atuh. Kecuali lamun geus kolot Bu, suntrungkeun ngagoler si sababana teh. Berarti ibu lemah, suami kuat. Ibu berlindung, ibu regreg kulantaran aya caroge. Da ibu-ibu sok kieu Bu, punten Bu nya. Caroge tap geus isa can uih wae. Esok di teleponan tuh. Aduh kok cidak. Papa mau pulang jam berapa gitu. Nya sekedap deui bapak teh biasana 6:30 tos uih 6:30 masih di mana keneh kan gitu nya. Di teleponan we. Nah di teleponan sebagai istri yang baik ibu nggak dapat ketenangan lamun suami belum pulang. Ibu anak can arwih kumaha? Tenang tuh Bu? Tenang. Caroge komo deui ke boa-boa ieu. Komo balik di sarareungit Bu. Di mana ieu? Pas dibuka aya buuk di dia panjang. Aduh, tah beuki Bu. Teleponan, ya, masih di mana? Di jalan. Datanglah suaminya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa udah pulang? Iya, dah. Ibu teh ke kamar ngagoler deui we. Eta teh nu tadi nanyakeun. Salaki datang ditinggalkeun ngagoler ayeuna mah Bu. Sakapeung mah Bu teu muka tiguling. Mama duluannya ngantuk sare we. Cek saya ngahulang ari aing tah balik buru-buru teh naon bieu teh Bu. Hanas gura-giru tah kadang nu kitu. Tapi tadi Ibu sakinah.
Makanya urang bahas ti ibu heula ya. Rumah tangga itu ibadah. Yang memberi pahala adalah Allah. Maka setiap kita, Bu, harus punya posisi kumaha carana menang pahala ti Allah nu sampurna. Saya pernah sampaikan di pertemuan sebelumnya kieu, Bu. Salat ibadah, rumah tangga ge ibadah. Hanya bedana rumah tangga mah ibadah terlama. Leres, Bu. Salat anu profesional kamari dibahas sabaraha menit, Bu? Paling 2 menit 3 menitnya. Beres, Bu. Da panjang teuing sok dideheman ku ibu-ibu. Bu, ibu salat. Imamna raoseun bacaana teh. Sok sanajan panjang tapi raoseun betah teu, Bu? Ibu kaharom tuh, Bu, di ditunya ngiring tarawehan bacaana ngeunaheun, Bu. Itu teh betah. 2. Ibu salat di masjid sebelah, lain sebelah di dia bising di dia mah aralus meureun. Di masjid di urang lah. Imam teh bacaana panjang, pales, butut, tajwidna di tararajongan, betah teu? Rahate ibu kumaha? Hoyong buru-buru beres. Gusti Nu Agung ya Allah cing meuni maksakeun bacaan butut kitu meuni panjang. Karena hate teh lain menikmati bacaan hayang buru-buru beres. Tapi abdi naros bade ibu walk out ninggalkeun. Kesel aing mah teu beres-beres. Geus we buru-buru we, Bu. Assalamualaikum. Nah euceu euy. Rudet imamna balik we. Kitu teh, Bu? Bu, sebutut apapun bacaan imam, ibu makmum yang baik sabar. Sampai imamna salam. Tuh. Tapi abdi naros sabar enak teu? Pan tadi kesel orang teh geus kieu. Da salat teh yakin geus kieu we. Gusti Nu Agung ya Allah, cing atuh maca Yasin pales. Esok kabayang imamna Yasin wal Qur'anil hakim minakala minal mursalin tangjila minarrahim atau ida waqa'atil waqi'ah laisa liwaqatiha qadibah. Cok kabayang, Bu, tamat maca al-waqi'ah. Ibu makmumna kesel teu? Bade walk out moal. Bade ninggalkeun. Ibu makmum yang baik sabar tapi kesel. Khusus moal. Tah, bandingkan tadi imamnya bagus. Bacaannya enak. Dina cangkeulna ge masih menikmati bacaannya indah. Bahkan ketika ibu salam ge, Bu, imam salam, ibu salam, isukan orang ka masjid ieu deui yuk. Naon? Bacaanna ngeunaheun. Ada kerinduan. Betul tidak, Bu? Nah. Oh, di karunya ketang kerek bisi tu kaluhur ka handap eta. Kieu we karunya. Kieu, Bu. Saya pernah sampaikan riwayat ini mudah-mudahan emut keneh. Ini kan tadi ibu-ibu tapi saya dahulukan sisi suaminya. Bu, Ummu Salamah ditinggalkan ku carogena Abu Salamah. Ketika wafat diajarkan doa. Naon doa kena musibah teh, Bu? Allahumma ajirni fi musibati wakhlubli khairon minha. Itu tos saeb can waktosnya itu jam sabar aslinya. Tacan. Nah, kalau Pak MC mun saeb lambaikan tangan we. Bae tong ditamatkeun da ieu mah panjang kajianna meh diondang deui ya. Gitu. Kieu, Bu. Bae pan meh panjang da i rumahku surgaku wah panjang ya. Ketika diajarkan doa semacam ini, Ummu Salamah protes ka Nabi. Aya kalimat kieu, ya Allah berilah ganti yang lebih baik. Ummu Salamah naros, ya Rasulullah, adakah laki-laki yang lebih baik daripada suami saya? Tuh, ibu kitu moal mun caroge ngantunkeun. Rek berat ngadoa eta teh, Bu. Naon? Ustad moal aya lalaki nu leuwih hade tibatan caroge ibu. Kitu moal. Atanapi ti ayeuna ibu geus nyicil ngadoa eta.
Salaki aya keneh geus ngadoa Allahumma ajirni fi musibat. Naon? Berarti kehadiran suami itu musibah jeung ibu teh. Naon? Rudet. Makanya salat Bu awalna takbir, akhirna salam. Banyak orang yang sukses salatnya. Artinya ikut takbir bersama imam, ikut salam juga bersama imam. Tapi abdi naros nilainya sami teu. Apa yang menyebabkan nilainya berbeda? Naona Bu kira-kira indikatornya? Betul, khusyuk henteu. Bacaannya bagus tidak? Gerakannya bagus tidak? Sehingga beres sholat mungkin beres sholat nanti. Melakukan kewajiban, iya melakukan kewajiban. Tapi nilainya tergantung kualitas sholatnya. Sami jeung rumah tangga. Dina sholat Bu, aya Bu nu tacan salam tos beres? Aya nu tacan salam tos beres? Aya hitut. Hitut, kumaha mun hitut? Wudu deui. Cing lamun jalma sholat tuluy hitut nu batal sholatna wuduna. Wuduna. Beres wudu sholat deui kitu. Dina rumah tangga akad yang merupakan kunci awalnya. Pemisahna naon Bu? Salamna naon nu rumah tangga? Ajal. Bila ajal memisahkan berarti ibu sukses di rumah tangga. Aya teu Bu nu sacan ajal geus pisah? Aya namina naon? Cerai. Hitut teh dina salat mah. Berarti nu cerai teh nu hitut gitu. Nya kan can maot tos papisah berarti hitut tah. Nah, Bu, ibu bertahan. Kan pilihan dua hirup mah. Lamun teu ibu jadi janda, si bapak jadi duda. Pasti eta teh Bu. Nah, sekarang begini. Bapak ngantunkeun. Sukses pan rumah tangga ibu teh. Bertahan 40 tahun rumah tangga. Can pernah nepi ka kabengbat kuno sanes. Berarti sukses di rumah tangga teh. Tapi nilainya pasti bagus tidak? Lihat ekspresi ibu ketika suami meninggal. Ibu teh datar sedih-sedihna. Bahkan Bu, sepeninggal bapak jadi lintuh aya nama. Kamari mah keur aya carogen teh begung teh Bu, rudet boga salaki. Gede ambek loba pamenta beli kana kacida ayeuna mah maot asa bangblas. Sukses tapi nilainya tidak cum laude, tidak istimewa. Tingali Abu Salamah, Ummu Salamah mah Bu. Ya Allah, abot abdi kudu ngadoa kitu mah. Karena suami saya itu sudah yang terbaik. Tapi ngadoa teu Ummu Salamah Bu. Digentos ku Allah. Saha carogena Bu? Rasulullah. Aing kele di surga milih nu mananya? Oh, sembarangan kos nu kantos ka ditu. Cing Bu, Ummu Salamah lamun lebet surga jeung Rasul jeung Abu Salamah. A dengan Rasul, B dengan Abu Salamah, C tak apal Ustaz. Saya pernah lihat satu tulisan, tapi riwayatna abdi can tegesnya. Konon katanya seorang perempuan itu akan disatukan di surga dengan suami yang terakhirnya, lamun soleh. Jeung saha berarti Bu? Jeung Rasul. Matak tong nikah deui lamun hayang jeung si bapak. Nyaeta Ustaz rudet abdi memening nu anyar tah kitu. 2, seorang suami kehilangan istrinya, suruh ngasarengeh we Bu. Piye doananya? Kunaon? Pun bojo ngantunkeun. Wajah teh sedih-sedih naon? Da memang ti saacana geus nyiapkeun cadangan. Rek diracun sieun dosa. Ditutungguan maot teu maot ayeuna maot asa bangblas teh tuh. Tah, sukses rumah tanggana mah Bu jeung nu kahiji teh, tapi nilainya mungkin berbeda. Tah, matak supaya rumah tangga jadi rumahku surgaku harus punya nilai yang bagus. Suami punya nilai yang bagus, istri punya nilai yang bagus. Da caroge mah urang mulai ti istri we nya. Lamun kawaktuan deui caroge karena ieu kebanyakan istri. Kieu Bu. Rumus cek Rasul mah gampang. Aya 2 ya nu di 2 riwayat.
Kata Rasul, istri yang baik itu satu, bila diperintah taat. Tuh, gampang kan ya? Bahkan dina hiji riwayat, seorang perempuan itu ida sholat khomsaha, wa somat sahroha, wa ahsonat parjaha, wa atoat zaujaha, dakholatil jannata min aiha sa'a. Jadi istri lamun sholat 5 waktu, saum sasih Ramadan, ngajaga parjina, taat kacarogena, dakholatil jannah, eta istri lebet surga di mana saja pintu yang dia maui. Opat bu, di antarana taat kadun janten. Tuh. Bab naon taat teh bu? Bab ibu sebagai istri, matakna kudu apal tugas istri teh. Bu nyeseh tugas saha? Teu disebut. Masak tugas saha teu disebut. Nganjek caroge teh mah nyesehnya ibu taat. Mah beberesnya ibu ge taat. Mah masaknya ibu ge taat. Taatnya ke suami karena Allah yang memberi mandat arijalu qawwamuna alan nisa. Ibu nyeseh, ibu masak, ibu beberes bumi, kengeng pahala. Tuh. Bahkan iya punten lain bab jorok ya. Pami caroge ngajakan wengi-wengi. Duka ibu-ibu masih keneh tuh di dianya. Asa katingal itu senior masih keneh bu. Noelan caroge teh peuting-peuting. Ceuk ibu teh horea misukan deui capek. Dilaknat ku malaikat nepi ka subuh. Dosa teu bu? Kumaha lamun urang balikeun istri nu ngajak caroge alim. Dilaknat ku malaikat teu? Eueuh dalilna. Sok mana dalilna? Di mana-mana ke istri lamun diajak. Lamun tibalik suami diajak tuluy alim, aya dalilna bu? Oh tidak bisa. Naon bedana kieu bu? Punten, bedana kieu. Istri punten diajak ku caroge. Ayeuna balikeun istri ngajak ka caroge. Nah bu, dalilna dalalaki mah bu butuh perjuangan untuk hidup. Tos dijelaskeun deui. Sok mun lalaki bu digulang gaper teu nangtung-nangtung kumaha sok. Hayu atuh papa nya hayu kumaha tapi ieu sok kumaha. Sakitu geus toelan deui eta anger. Matak beda. Istri mah diajak tidak harus ada yang hidup. Si bapak keur hirup ya. Keur hirup-hirupna ngajakan ibu alim, dosa. Aina ibu keur hoyong, si bapana teu hirup-hirup kumaha bisa teu? Hayu atuh papahnya kumaha deui atuh mamah itu. Mataknya Rasul mah dalilna teu salahnya. Apabila suami ngajak kepada istri, dalamun dibalikeun istri ngajak ke suami, kadang usia tertentu mah butuh perjuangan untuk hidup tak gitu. Nah, sorry sih. Eta ge kade bu, punten lain bab jorang gitu dilempengkeun. Soalna loba nu ke ustad teu adil atuh Rasul teh. Maknya lalaki ngajak awewe teu daekeun dilaknat. Ari guluan abdi butuh nya tadi persoalanana. Tuh, ibu pengalaman lah mau dibahas di leuwih jero eta mah. Geus didengkek, geus dikumaha. Nah ieu teh hirup-hirup tak kitu, Bu. Ari ai caroge ngajak mah tinggal ngagabog cing jadi, Bu beres salaki mah tuh. Tah, punten Bu, ieu lain bab jorang, bab jorokna. Ibu melayani suami menang pahala ti Allah teh. Itu luar biasa. Kenapa Bu? Lain semata-mata dia suami, Allah yang memerintahkan. Tuh Bu, tak eta menang pahala. Jadi hiji istri mah taat. Kadang punten problem istri yang bekerja. Lamun istri damel leuwih sieun ku atasanana tibatan ku tuh gawe jadi guru di sekolah. Ima kisah nyata Bu.
keluhan dari para suami ngantarang wani ngomong ka istri nama. Lamun ayeuna ye bulan Desember ye. Siap-siap salah kita loba nganggur. Eta tugas sakola pariksaeun makani ngajar teh di genep kelas. Genep kelas teh mariksa ulangan di bawah satumpuk ka imah. Iraha migamalna wengi. Kapan uih damel teh Bu beberes nyiapkeun caroge tuang. Iraha mariksa tugas sakola wengi. Kadang nepi ka jam 12 malam. Mah. Nah situ hayu atuh mah cicing preheura loba tugas. Stres ya. Tuh Bu. Leuwih sieun ditegur ku kepala sekolah tibatan ku carogena. Untung soleh pisan carogena. Wios atuh mamah. Ari mamah sibuk mah. Izinkan saya badai kata tangga sabelah gitu. Sekitu Bu. Kade tapi sekitu no da aya rana di sabelah. Ah nikah jeung di sabelah. Mamah sibuk mah gitu. Tah, mata hati-hati Bu. Problem istri bekerja kadang tidak takut Bu dipecat ku salakina mah. Atos hitutna geus apal gedena sakumaha. Nah caroge hitutna badag make mik caroge. Tarik. Kerekna ageungna sakoma ibu apal? Apal. Gede amekna apal Bu? Gampang kasinguna apal? Naha panon ibu pangnempona tos normal. Saya pernah sampaikan baik imanya murojaah ya. Kieu Bu, menang ilmu di Gunung Halu gitu kieu kita Bu. Mata itu tertipu karena 3 hal. Normal teh. 1 karena rasa takut kusieun mah aya tangkal cau kieu ge disangka genderuwo ngagupayan keur sieun. 2 mata teu normal ketika orang sedang marah. Budak sorangan dicabok Bu, didengkek Bu, naon keur ambek. Aya orang kan ibu bapaknya dibunuh oleh anaknya lin ku batur ku ambek. Leungit Bu ambekna geus turun kaduhung moal. Aduh. Di berbagai pengajian saya sering ngambil contoh kieu Bu. Ada istri yang penakut tidak? Ada. KWC minta dianter. Ya anter ka mana kawe pandeukeut atuh da sieun aya diuk di dinya atuh nungguan salakina teh Bu pamajikanna ngaheujeun kieu we bau-bau ge aya di dieu nu kitu Bu. Ya Allah tolong kota atuh di dieu mah miskina abdi kabungu di lembur Bu pun bojo teh jam 2 ya naon mules abdi Bu tinggal teh di ujung Berung kapungkur Bu jauh ka mana-mana daerah Paratag di ditu Bu. Ayeuna mah jadi ngotak dinya teh Bu. Sieunan. Tapi aya Bu yang bisa menghilangkan rasa takut istri mun keur ambek. Biasana nu sok beberengkes lamun keur ambek caroge atanapi istri. Terima kasih atas kejujurannya. Keur ambek sagala digemol. Kajeun peuting-peuting mamah rek ka mana peuting-peuting aing mah geus nyeri hate ngarasa teu dihargaan di imah ieu teh. Jadi pamajikan ti hudang sare meka peuting teu dihargaan ku salaki aing mah mending di luar aing mah dihargaan kieu-kieu ge. Init aing mah. Mah hampura telat tadi minta hampura mah. Mamah rek ka mana rek balik aing mah ka Tasik. Reka sahapan si mamah si bapak geus maot loa dulur aing mah ditu. Tuh kan selalu ada solusi keur ambek mah. Mah pan paroek aya center. Pan aya kuburan teu sieun aing mah ku kuburan. Da aing bakal paeh engke mah. Keur ambek kan. Pan mobil eueuh lempang aing mah nepi lempang oge. Keur ambek mah Bu aya solusi terus Bu. Mamah kumaha sia mun aya jurik dileg-leg ku aing mah jurigna tuh. Lamun keur ambek Bu pikiran teh keur ambek mah Bu. Tapi keun we sina kaluar Bu, sina leuleuy. Geus kaluar mah nembe 10 meter oksigen mulai masuk mengisi otak. Mulai sadar naon gigireun kuburan gura giru balik deui ke gedor imah.
Waalaikum. Nah mamah uih deui gandeng sia tiris di luar mah asup deui we. Nu bieu amek teh. Da geus leungit rasa amekna. Matak Nabi mah Bu ngajarkeun mun ibu keur amek nuju ngadeg naon Bu? Calik. Karena lamun keur ngadeg amek bisa lumpat, bisa gegembol jiga bieu. Matak calik. Ari amek calik mamanya rek kikituan bada hese. Amek keneh kumaha Bu? Ngagoler. Keur amek ngagoler kumaha gugulitikan. Buntul gitu moal. Amek keneh kumaha Bu? Wudu. Ibu wudu bisa amek ceplot ka ditu Bu. Saya gak gitu karena banget moal Bu. Sa amek-amekna wudu mah normal. Amek keneh salat we. Salat mutlak we. Moal kieu Allahu Akbar sia. Allah mah paid bain kita moal Bu. Waladolin amin sia moal Bu. Tetep we salat mah seperti laharna. Tuh Bu. Leungit ambek teh mulai bray-brayan ka tembong. Loba salaki nu kaduhung geus ngomong talak. Geus aing mah cerai sia gitu. Geus gitu. Akang sadar bieu geus nyarios naon. Emang akang ngomong naon gitu. Ka abdi nyebut cerai henteu tuh. Nah Bu, ambek. Geus ambek mah sadar. Matak lalaki mun keur ambek cicing ngabetem ulah loba ngomong bisi ngaluarkeun cerai. Mun istri keur ngambek oge caroge cicing. Tong loba komen tong dilawanan eleh urang. Ngawek-wek kitu dangukeun we. Tos atos mah atos hatur nuhun. Kitu we. Simpel. Simpulkeun eta keur amek kamari kurang dibahas mun istri keur baeud amek. Bu punten ari baeud amek kuotana sabaraha dinten? 3. Temenang Bu layahilu li muslimin an yahjur akhahu pauqa salasi layalin teu halal seorang muslim tidak bertegur sapa dengan saudaranya lebih 3 hari. Ibu teh ngabetem mah masak naon tinggal ieu sorangan. Mamah bade kulam tabu sabara tatanya teuing. Oh keur ambek. Nah Bu mun aya salaki ningal istri keur kitu kade omat tong diruqyah. Jika anak kasurupan nih majo tembelkeun kana tarana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum jurig nyingkir sarang jintah moal Bu. Nu kitu mah Bu keprakeun we Bu kaluarkeun 05 siki. Kaluarkeun 30 siki we. Keprakeun kana mastakana jurig nyingkir setan nyingkah gitu. Mama hayu urang jalan-jalan ka Suprindo. Joseri ti kamari atuh tah gitu. Nu kieu mah kedah di rupiah Bu. Nyamunya di ayat kursian mah cager moal. Nah, di rupiah mah cager. Ngan kadi keur amek mah matak tadi istighfar atau taud mun keur amek Bu? Taud tuh. Tak 2 tah jalma pangnempo teu normal lamun keur amek. 3 lamun jatuh cinta panon teh teu normal. Matakna lamun ibu boga anak menang jodoh bawa ka dieu calon teh mama hayang ningali. Nah da ibu mah matana normal, putri ibu mah teu normal. Can normal Bu. Mamah ningali tingalikeun ta ieu mamah fotona Gusti meuni cungkring kieu. Teu salah, ieu maneh boga salaki siga kieu, maneh mah bestseller atuh nilai 8,5, ieu mah 3,4. Ya Allah, ka eleh keren. Papa ka dieu. Foto nikah urang tingalikeun ka si teteh. Tuh tingali bapa maneh mah alus, ayeuna teu boga bentuk teh. Beuteung burutu, ieu lega ayeuna. Baheula mah keren si papa. Ieu cungkring kieu, Neng mah bibit unggul. Tuh, kan nya. Nah ibuna bisa masihan pandangan normal. Tapi naon Bu nu keur jatuh cinta? Apapun kata mamah, kata aku mah dia yang terbaik tuh. Gitu kan? Nyamunya hese prung we nikah ada geus pilihanana karek 3 bulan geus lagu Betaria Sonata nu kamari dibahas teh. Lihatlah tanda merah di pipi Bu. Naon mah gening si Aa teh kieu ti sapalihna goreng kaput teh gede ambek
Goda eta abdi ge ditampiling cek indungna kumaha cek aing oge gordon sia di awal matakna nurut ka indung teh. Nah Bu, ibuna normal. Kapan mata normal? Biasana 2 bulan pernikahan mata normal. Nah Bu, 2 bulan Allah akan menampakkan kekurangan pasangan. Tah kieu istri anjeun teh, tah kieu salaki anjeun teh. Ketika Allah menampakkan kekurangan, kumaha sikep urang? Tadi dia perana ketakwaan teh. Gitu Bu. Ibu matak nah bisa bertahan ayeuna, ibu bisa memaklumi kekurangan pasangan. Betul Bu? Nu kadua eueuh deui nu cinta ka abdi eta. Ta eta. Tuh Bu. Sok awal nikah ibu pantos ngalaman wantun hitut payuneun caroge. Caroge wantun hitut payuneun ibu. Kajeun dikeresekan. Tuh, aya nu wantun eta mah keur bobogohan geus perang dunia kedua. Tapi ayeuna kumaha pating beledug ge biasa. Nah, panontos makanya Bu, istri yang baik itu taat kepada suami. 2, bila dilihat menyenangkan, lain wajah wungkul Bu, lain penampilan, tapi akhlaknya yang baik. Akhlak baik dimimitian tina ucapanana yang terjaga. Nu solehah siga kieu mah ucapannya terjaga ka suami itu. 3, bila ditinggalkan suami bisa menjaga harta dan dirinya. Kan tadi bisa menjaga parjina. Penutup ya. Bagi bab ieu we nya pan tadi kebahagiaan aya 4, kurang kita setengah 12 penutup we meh diondang ini kan bersambung ya. Hiji deui. Ciri solehah istri teh Bu, saur Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, dikutip ku Ustaz Aceng dina buku Tarbiyatun Nisana peminta lepat dina kitab Ukudulujen. Kieu Bu, istri yang baik itu harus punya 3 sifat yang haram dimiliki oleh laki-laki. 1, kudu medit, 2, kudu judes, 3 kudu sieunan gitu. Jadi berbahagialah punya suami punya istri nu medit na kacida. Punya istri nu medit. Jadi lamun boga istri koret eta alhamdulillah. Tapi caroge mah ulah medit, jadilah suami yang nggak pernah hitung-hitungan dengan istrinya. Saya pernah sampaikan di pertemuan sebelumnya, punten abdi matematika teh awon nilai teh Bu. Jisamsu teh. Tapi aya hikmahna matematika goreng abdi tara bisa ngitung eusi dompet. Abdi lamun mere ka istri, ka ibu, ka rama tara hitung-hitungan. Dompet abdi mah Bu di bumi tara disakuan simpen, butuh nyandak. Memang eusina geus salametkeun Bu. Mun teu kitu bahaya eta teh. Salametkeun sabagian mah bahaya atuh dibere kebebasan teuing mah. Tuh. Tapi suami yang baik tong etung-hitungan. 1 dinar yang kau inpakan buat istrimu lebih gede pahalana tibatan 1 dinar yang kau inpakan buat masjid dan yang lain. Setiap Bu suap nasi makanan yang dimakan oleh istri, nafkah dari suami bernilai sodako. Matak beki gede huapna, beki gede sodakohna. Tak salaki tong ambek lamun salak istri teh ngagerenyem wae, mamah nih ngagerenyem wae, jawab ku ibu nampi sodakohna. Itu alhamdulillah Bu, luar biasa ta. Tuh. Tapi istri yang baik mah kudu bakhil. Apa maksud bakhil di sini? Bisa memanage harta suami dengan baik. Walaupun penghasilan mung sekedar 50 juta per bulan, tapi ibu bisa ngajejehkeun. Kan raos teh Bu. Ieu mah jabangan 1,5 juta per bulan, coba boros Bu, geus repot Bu. Ibu sok sanajan per minggu dijatahan ku caroge mung 12 juta, tapi tiasa ngajejeh teh per minggu Bu 12 juta teh. Tiasa. Nah, jadi bakhil di sini bisa ngajejehkeun. Matak aya nasihat baik dari ibu Bu. Mam cenah sabisa-bisa imam menangkeun jodoh teh urang Jawa. Orang Jawa mah pedit. Untung di dieu orang Sunda unggulnya amannya. Tapi gagal Bu, abdi menangkeun urang Sukamiskin. Nah, da teu liar abdi makan budak bager tara liar, menangkeun tatangga 1 jonasi. Tuh. Pun biang orang Magelang Bu, matakna Iman Nuryanto niku jeneng Jawa Nuryanto. Aya ieu na Bu,
aya jalan jadi presiden. Kada aya oan. Lamun teu o moal jadi. Matak pami Pak Anies Baswedan hoyong jadi presiden ganti ku o ti ayeuna. Anies Baswedano jadi Bu. Pak tak Ridwan Kamilo tak. Kamari rame Bu Radwanana. Oh, Prabowo lawan Widodo. Wah, berat gitu. Nah, ayeuna Ganjar Pranowo itu udah berat Bu. Matak buru-buru ganti nama aya oan. Kecuali mun wakilna Imam Nuryanto, insya Allah eleh geura eta teh. Tah. Tah eta Bu, arti bahil bisa memanage harta suami dengan baik. 2, istri yang baik itu nujudes. Artinya dia harus ramah justru kepada istrinya sendiri daripada kepada orang lain. Kenyataan anak KPRT, KPRW ramah kacarogena Mataram. PRT mah ngadileut heula atuh, dicobian heula abdi nembe ngadamel bala-bala nyombian ieu teh. Bala-bala sehat Pak RW, nyobian heula mangga kasalakina Mataram. Pak cobaan heula ngeunah teh eta. Kurang asin henteu. Mun teu beakeun ku bapa, da bapa mah asin. Tuh kasalaki nama kitu we gitu Bu. Nah, nu terakhir istri yang baik itu yang penakut. Artinya ibu tidak boleh keluar rumah kecuali izin dari suami. Ibu widi heula kacaroge tadi teu Bu? Keren gitu. Tapi tong lebay teuing. Mah mamah widi bade kaman sasapu di luar. Cing atuh meni salami salakina ngopi geus 5 kali izin sasapu, izin bade ka tukang sayur, izin bade ka warung. Nah, tapi ulah leuwih teuing Bu. Papa punten mama nggak izin, ini lagi jalan-jalan di Singapura. Ya Allah, sekali ulin ke Singapura karek izin ti ditu. Da sore juga mama udah pulang sama teman-teman. Bahaya oge ta Bu. Nya biasa Bu, istri yang baik dia nggak berani keluar rumah kecuali izin dari suaminya. Tah Bu, poin pertama, rumahku surgaku itu bukan besar rumahnya, tapi karena kesolehan penghuninya. Siapa penghuninya? Suami dan istri yang soleh. Nah, PR tilu deui engke mun diondang deui. Rumah surga plus anu kadua. Sakitu nu kapihatur da tos tabuh 12 kirang cekap saya kembalikan kepada MC. Hah? Kurang 12 kurang. Nya kumaha abdi we kurangna. Kurang kan? Nya 12 kurang. Kurang sabaraha we. Mangga Pak MC. Alhamdulillah, syukran jazakallah khair Ustadz Imam Nuryanto atas ilmunya. Sebelum ditutup, mungkin dari bapak-bapak atau ibu-ibu ada yang ingin bertanya. Mungkin dari bapak-bapak dulu, ada yang ingin bertanya, Bapak? Ada. Silakan Pak. Ini pertanyaannya menarik. Nah, ini luar biasa pertanyaannya ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi bagaimana kalau istri pergi ke mertua tapi tanpa izin suami, lalu tidak pulang-pulang sampai 1 minggu? Mohon gitu. Assalamualaikum. Curhat ya Pak. Curhat Ustaz, curhat. Kieu, sata candi waler kunaon bet kitu eta teh. Tah, kembali gini Bu. Kalau ada seorang istri pulang ke rumah mertua, ke rumah ibu bapaknya, teu izin salaki, tuluy teu balik-balik deui susulan. Lamun Bu punten ditanya dosa jeung henteu, dosa henteu. Eta mah geus moal dibahas deui. Urusan dosa jelas Bu. Akibat dari akad nikah. Saya agak sedikit mundur, flashback ke belakang Bu. Bu nu di akadan deui ibu atana bicara oge ibu kapungkur. Tidak sedikit ada seorang ayah ketika menikahkan anaknya justru nangis. Nu nangis lain calona, tapi bapana nangis. Bahkan aya nu dikat Bu. Saya nikahkan nangis. Sedih. Eta teh ridon teu Bu? Lain teu ridho.
bapak itu yang pertama kali mencintai anaknya. Seorang bapak yang menyayangi anaknya, seorang bapak yang pertama kali membimbing anaknya untuk menjadi ahli surga. Panggih anakna jeung lalaki nu anyar panggih kan. Mungkin baru 2 minggu, baru 2 bulan, baru 3 bulan. Kemudian anaknya memilih dia untuk menjadi pemimpin barunya. Kenapa menangis? Apakah dia akan mencintai setulus saya seorang bapak mencintai anaknya? Apakah dia akan membimbing anak saya ke surga sebagaimana saya membimbing anak saya ke surga? 2, kan ketika akad nikah teh Bu, perpindahan tanggung jawab dari seorang ayah kepada suami. Kenapa menangis? Eta Bu, berat. Saya pernah sampaikan nepi ka di Katapang salah nyebut atuh. Ananda, saya nikahkan Anda dengan istri kandung saya. Dengan mas kawin. Mas 20 gram dibayar tunai. Nyata dijawab atuh. Da istri kandung. Tah, nah nervous. Bu, ketika seorang mengatakan saya terima nikahnya. Apa konsekuensi hukumnya? Ketika seorang laki-laki mengatakan saya terima nikahnya, dia siap menerima bukan hanya kelebihan pasangannya, segala kekurangannya dia terima. Dan akad itu bukan hanya diucapkan di hadapan wali, tapi intinya akad di hadapan Allah, bahwa saya akan menjaganya sampai sekemampuan saya. Maka kadang Bu, dalam perjalanan rumah tangga ieu aku dipegang. Da abdi geus sarua boga kakesel ka istri mah. Sampai sigana geus mending diceraikeun aya nama. Setan masuk ayah gitu Bu. Kalau pasea mah aya kalau kita ngikutin hawa nafsu. Tapi ingat, ya akad teh berat. Ketika saya mengatakan saya terima nikahnya, dunia akhirat saya bertanggung jawab pada istri saya. Kan gitu Bu. Tak ayeuna mah loba lalaki nu poho kana akad teh. Sehingga boga masalah saeutik cereikeun, boga masalah saeutik cereikeun. Tah, moal mungkin teu gugur teu angin seorang istri meninggalkan suami. Mesti ada sesuatunya. Kembali ke Bu. Ada satu nasihat bijak dalam kitab Uqudul Lujen. Entah ini Rasul atau seorang syekh ya. Ia mengatakan begini. Kalau ada hak-hak aku yang dilanggar oleh istri, saya tidak pernah marah. Itulah mungkin kekurangan istri. Teu dipangnyangukeun tenang boga HP tinggal gojek kan. Seseuhan numpuk, tenang tong rudet. Lihat ada, jangan tengok ke kiri, jadikan istrimu sebagai ratu. Tuh kan ya, dikeun kadinya. Imah pabalatak bae asal kasur rapi bisa ngagoler. Riweuh, tong riweuh Bu. Kenapa? Ieu kekurangan anak sing sabar. Kenapa? Dia dititipkan bapaknya kepada saya untuk dijaga. Justru perang batin mah ketika mendapatkan kekurangannya. Tapi ketika dia melanggar ibadah ke Allah, suami wajib mengingatkan. Nah gitu. Nah sekarang kejadian tanpa izin, berarti dilanggar ya hak suami itu. Keluar ti bumi ina hiji tong nepi sing gede-gede hampura sing ageng hampura. Tanya diri dulu, meureun ninggalkeun teh ada sikap dan perbuatan saya yang salah. Jangan pernah merasa kecil, merasa rendah diri suami kalau harus mengakui kesalahan di hadapan istri, kalaupun juga dia harus meminta maaf walaupun dia salah. Misalnya, da orang kan gitu asa orang tuh salahnya, kita harus meminta maaf lebih dulu. Maka apa yang dilakukan kaluarna jadi dosa jelas. Istri kan tadi kumaha hukumna dosa. Istri keluar rumah tanpa izin suami karena dia terikat dengan akad nikah yang tadi kita bahas. Tapi kumaha sikap suami hampuraeun. Meh tong jadi dosa hampura. 2 kumaha Bu? Sok susulan. Mun teu balik ulah kieu aing cadu nyusulan. Masia we. Rek balik deui ditarima henteu kajeun loba awen we alus. Kan gampang kan gitu. Gampil kan? Tinggal teu balik deui cerai. Simpel kan?
Kalau istri terpulang lagi, leuwih ti saminggu teu balik-balik deui. Pokona mah di ultimatum saminggu teu balik deui, cerai. Gampang. Cerai itu lebih mudah. Tapi ingat di awal tadi, akad itu bukan di hadapan bapaknya. Di hadapan bapak nage berat, pan geus dititipkeun pisan anak eta teh ka urang. Dua, akadnya di hadapan Allah. Maka suami yang baik dia akan mempertahankan bagaimana supaya akad ini tetap terjaga. Datang. Neng teh kunaon itu. Kekeh akang abdi mah pokona mah geus nyaman di dieu moal kersa euih deui. Pokona lu gue en. Eta mah baru. Aya geus kitu mah gitu. Kan kita datang dulu, bapakna kumaha, ibuna kumaha, mamasiana sehat, geus neng euih deui tah. Geus euih deui naon ulah dicarekan, kamari ku aing teu dicarekan hareupeun bapak di dieu deui kakasa ulah kitu. Tadi emut-emut karena akad yang tadi disebutkan di hadapan Allah itu berat. Makanya lamun ditanya hukum istri jelas dosa. Apa langsung jatuh cerai bu lamun istri ninggalkeun suami jika gitu? Tidak. Cerai. Maka kalau si suaminya menjatuhkan cerai atau talak, tapi dari sisi dorakanya doraka tanpa izin terbalik-balik. Tapi suami yang baik sing gede-gede, sing ageng-ageng hampura. Dua tadi suami baik sok datang. Ingat akad teh berat, bereskeun. Ternyata istrina tos alim balik deui nyatong maksakeun eta mah. Lu gue en eta mah wayahna. Nah, maka kalaupun begitu, dulu menikah dengan cara baik-baik, maka berpisah pun dengan cara yang baik-baik. Tapi mudah-mudahan untuk itu sih eta mah bunya. Nah, jadi lamun taruh dosanya dosa gitu. Itu barangkali. Silakan penelpon berikutnya. Yang MC sing kasalahkeun abdi mah. Yang bapak-bapak ada lagi? Ibu-ibu itu suruh tinggal di air lima. Nggak ada. Oh yang sebelah sana. Ibu-ibu tos sebut lapang gitu. Bentar dicek dulu sama. Nggak ada. Ada. Yang ibu-ibu? Sok anu caket lah we badi ibu. Mangga Yang mana banyak nih? MC abisan kasalahkeun. Ada 3. Hobi dan Ustaz domisili. Abi bade naros dosa tidak membalas kekurangan suami. Membalas kekurangan suami teh kumaha? Contohnya misalkan si suami Lain kekurangan, banyak kekurangan dibalas kekurangan. kelemahan nggak tahu itu mah pokoknya mah. Manya nu nanya wae nggak tahu kumaha nu ngajawab. Nah, saya ulang ya, ini ada rancu bagaimana membalas kekurangan suami. Lain boleh tidak saling membalas karakter suami. Karakter suami yang seperti apa? Suami teh baik dibalas baik gitu. Misalkan kebiasaannya suka kentutnya. Ya itu mah contohnya. Oh, gitu. Contohnya suka kentut depan anak dan istri terus ku istrinya dibalas deui teh itu dosa tidak untuk istrinya. Tanya carogena ridho henteu. Taros heula ridho teh mun ibu kitu. Kieu. Caroge ibu hitut payun ibu ridho teu. Hah? Caroge ibu hitut payunan ibu ridho henteu. Anya atos berarti itu dosa. Habis Tinggal aina ibu hitut deh taruh ke caroge. Ada hitut kamu mah wangi nggak apa-apa. Tong jadi masalah bu. Punten bu, lamun hitut ngahaja si puntennya bujurna teh di kana irung carogekeun. Dut kitu teu kan teu kitu-kitu teuing meureun. Depan teh maksud lain di hareupeun dut dikitukeun kan. Iya teh aya istrina hitut. Tinggal dosa henteu nama ridho henteu carogena. Tanya ya suami kalau naon seuri teu masalah berarti bu. Jadi ari hitut dosa henteu eta heula sok. Ari hitut kekurangan sanes. Sanes bu kekurangan mah. Ngantah janten dosa henteu nama tergantung suamina. Apakah bagi suami itu teh lumrah dan biasa? Lamun bagi suami lumrah dan biasa nggak masalah. Contoh di punten, nah bisi ibu naros deui. Punten. Kieu bu, di zaman Nabi aya sahabat nu hitut. Dipelongkeun ku sararea. Hitut cemah hitut.
Cek Nabi teh kieu. Kunaon ieu teh? Iya hitut Nabi gitu. Berarti hiji Bu, orang nu hitut gentle. Karena tipe hitut dua, meledak dan meledak. Meledak tanpa meledak. Tah tipe laki-laki nu hitutna meledak dan meledak gentle, jujur. Dut, Bapak hitut mohon aya masalah. Mah, berarti naon Bu? Gentle. Ieu mah nu paling parah mah meledak tanpa meledak. Jo kaambe tapi bingung pelakuna saha. Bu, lamun di pangajian tiba-tiba kaang sebau hitut ulah di tayangan pelakuna. Naon sesep beda moal 5 menit. Duka dua nah tong di tayangan pelakunya suka ikut mencari. Bahkan dia yang biasanya bertanya pertama kali gitu. Tah, ku Nabi aku sahabat dicarekan Nabi kieu simpel ngajawab teh. Anjeun amek sia hitut ari anjeun sok hitut tara. Oh sok heunggeus we. Artina suami istri mah kadang Bu, tadi di awal teu wani hitut teh di awal nah jaim keneh. Ayeuna mah geus dianggap biasa. Jadi dosa henteu nama tingali cek caroge sopan teu. Lamun di bumi eta geus biasana kitu teu dosa. Punten. Tuang Bu, hitut keur tuang dosa teu tergantung. Ada di satu kebiasaan tempat lamun hitut biasa. Tapi lamun kieu teu sopan. Tuh, beda. Beda daerah, beda kebiasaan. Matak beda rumah tangga, beda kebiasaan. Punten di abdi di bumi teh nyarios bahasa Sunda kasar Bu. Abdi can pernah diajarkeun ku pun bapak kun pun biang Sunda nu lemes. Pun bapak ti Garut, pun biang ti Jawa Tengah, ti Magelang. Sundana Sunda basajan kieu. Tapi apakah tidak sopan ketika ke ibu ngomong yang tidak semestinya bahasana? Teu masalah. Salami memang sudah dianggap apa? Biasa. Ari mamah dahar acan. Kasar teu? Tergantung dibiasaan di rumah eta. Dupi ibu parantos tua. Tuang apa nada Bu? Tuang. Ibu tos tuang teu acan. Bu, abdi ka pun biang tarang nganggo bahasa eta. Tapi pun biang teu ngarasa kacinggung. Nah, da memang didikanna kitu geus biasa. Komo tinggal ibu di Banten mah beda deui bahasa Sundana. Tuh, ulah dianggap kasar. Nah, sama dengan bab al-hitutu wat terabu gitu. Tong jantan masalah eta mah Bu. Jadi dosa teh lamun teu ridho suami teh jo ongkek we ibu ta eta. Ibu hitut jo dibalas ku ibu neleuwih bau ongkek caroge. Dosa ta eta. Aya teu kitu-kitu teuing mantong. Ada lagi yang lebih mangga kumaha MC? Ya. Aya itu tos MC silakan. Ya, mangga. Pak Ustaz pinaroskeun. Pami caroge teh kurang baik ka urang gitunya. Terus kurang teh dibalas deui tah kumaha tah? Nah, kurang baik seperti apa Bu? Misalkan dari kata-kata. Tong hitut deui. Bab hitut mah belum tentu tidak baik. Dalam kata-kata nyelekit caroge teh. Nah, gitu tah. Nah. Nyelekit ka urang. Terus ku ibu dibalas deui nyelekit deui. Nah, gini. Tah kumaha tah gitu Pak Ustaz? Tah, Bu, abdi naros Bu. Ibu lamun caroge nyelekit ka ibu nyeri hate teu? Nyeri hate pasti. Tah ku ibu dibalas deui caroge nyeri hate teu? Ya. Berekitu naon bedana ibu jeung caroge gitu. Nah, lamun mata ibu naroskeun ge berarti kumaha saena. Tah gitu pengen. Ibu bukan bertanya hayang dikuatkeun ku abdi. Teu naon Bu balas tah. Atuh eta bahaya. Bagaimana baiknya? Nah, kan gitu Bu. Mohon tah gitu. Istri yang baik adalah orang yang sabar ketika mendapatkan perlakuan buruk dari suaminya. Sabar abot teu Bu? Lain ge surga pahalana lamun sabar ente. Suami sama Bu. Suami tadi makanya ketika ada hak-hak dia tidak dipenuhi aing teu dipangnyangukeun balik. Teu geus ku urang ge bulanan moal dibere kajeun. Tah, berarti sarwana kan.
Islam mengajarkan kabatur wae, balas perbuatan buruk dengan yang lebih. Komo imah salaki sorangan, ulah kieu salaki aing selingkuh, dibalas urangnya selingkuh. Sarwana pamajikan aing zina, aing rek zina we, rek kitu. Istrina bu carokena sia kancing coblok bahasana bu, ari maneh goblok jadi pamajikan teh, tah dibalas sia pampasar jadi salaki, atuh riweuh kitu mah bu. Naon bedana jadi pamajikan jeung istri jeung carogena sia anjing goblok di rumah tangga geunah moal bu. Tah di dieu akhlak Islam teh. Tadi mah bu moal mungkin awal nikah bahasana sia anjing goblok moal. Biasana ketika kekurangan sudah mulai ditampakkan. Ti dieu akhlakul karimah teh mainnya. Tah ketika menemukan istri yang punten bahasana tidak tertata. Dari sisi suami dulunya. Suami yang baik, dia yang bisa akhlaknya terbaik kepada istrinya. Dia bisa menjaga, bu. Naon keun ieu kurangna. Ketika dia bersabar atas kekurangan istrina karena mulutna nu teka jaga matak loba nyelekit, maka Allah akan sediakan surga bagi seorang suami yang sabar ketika menghadapi kejelekan istrinya. Abdi boga istri seueur kakuranganan tapi naon? Bercoba untuk bersabar karena saya pun bukan suami yang ideal, bukan suami yang sempurna. Ketika kita menilai kekurangan suami, kekurangan istri, ingat kita pun bukan suami, bukan istri yang sempurna. Maka bisa jadi dari satu sisi dia buruk, ada sisi yang lain yang baik. Kurang tadi dijawab. Nyaeta Pak Ustadz, salaki abdi mah alus napisan, nah bet daek kawin jeung eta atuh. Ai baheula peureum milih jodoh teh tak gitu. Maka ketika suami mendapatkan istri yang buruk, ayat Qur'annya ada, sing sabar. Tah, kebalikannya sama. Siapa istri yang bersabar atas keburukan suaminya, dia akan bersatukan dengan Asiyah istrinya Fir'aun. Sing sabar, sing soleh. Tapi sabar bukan berarti kieu Ustad abdi mah salah seutik tenggel, cecek, kepret, dengkek. Eta mah lain sabar. Kengeng mau ngajukan talak cerai, Islam masihan panto. Kalau istri sampai terdolimi sedemikian rupa, bubuk atuh ya lah teuing mah ku sabar mah bu. Ai bab kitu-kitu teuing mah KDRT, Islam pun membuka peluang. Namina naon? Hulu, arti hulu teh si perempuan mengembalikan mas kawinnya untuk menebus talak daripada suaminya. Karena anu kieu aing mah nepi ka iraha ge moal rek nyerahkeun anjeun. Tapi kalakuan nu ngapoe nganyeri wae. Boh ku ucapanana nafkah tidak diberi, ringan tangannya, nyeri hate teu bapak bu ningali anakna digoblok-goblok ku salakina. Nyeri hate teu bapak bu ningali anakna dikepret. Abdi seorang bapak punya istri baru 3 bu putrinya. Putrinya nu 3 teh. Saya tak pernah ringan tangan nyabok menjadi anak seamek-amekna. Kamu anakna awewe. Ieu ku salakina dikepret nyeri hate teh. Wajar Islam pun membuka peluang bu. Muka panto. Suami tidak mau menceraikan, ada panto namina hulu. Tah ari ibu semet eta acan, ayo semet kata-kata nu nyelekit entong dibales. Sing sabar. Nu sabar mah dibalesna surga. Ulah kieu angelehan we geus eleh paeh lain kitu, Bu. Nah, cekip panginten tuh jam 12 nya. Deui. Ada lagi? Kuma MC ya, Bu. Oh, hiji lagi katanya ada tadi ngacung. Sok ece punten, tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Salam. Duh nepi ka tibrak kitu eta. Oh, ini ngalek-lek. Aduh. Ustaz kan suami teh suami wajib ditaati ya. Iya. Saya sama suami beda manhaj. Beda manhaj. Ya. Jadi bagaimana saya harus mengikuti suami apa bertahan tetap bertekad di manhaj saya ya. Manhajna naon memang beda teh ieu teh. Abdi salaf Ustad. Suami Nahdlatul. Oke. Ya.
Manhaj salaf melawan Oh, ya. Bu. Manhaj salaf cing tos mikna tosnya karunya bisi kacana kabumi. Aduh. Ya. Kieu. Ari bab etamah Bu la to'ata karena kembali kepada keyakinan masing-masing dan kita nggak usah, kalau tidak salah ada bahasan ini saya pernah nonton bagaimana Ustadz Ahmad Humaydi pun menceritakan beliau dengan isinya berbeda. Punten NU jeung Persis nikah ieu kejadian Bu di satu lembur teridoeun anakna dikawin ku lalaki orang Persis aing mah terido dunya akhirat cenah. Nepika Bu punten terjadi nikah kulantaran beda ormas. NU Persis Muhammadiyah sanes beda akidah. Beda akidah mah rukun iman Islamna geus beda. Sahadatna tos beda. Eta mah beda manhaj tadi bahasanya. Itu yang beda cek bahasa guru simbol lain beda akidah, beda kaidah. Taman hajna dalam memahami Islam, baik NU atau Persis atau Salafi sekalipun sami dalam lingkup Ahlus Sunnah wal Ari NU ngamalkeun Quran jeung Sunnah teu? Ngamalkeun Persi NU. Orang Persis, orang Muhammadiyah, orang Salafi ngamalkeun Quran Sunnah versi mereka. Ruang lingkupnya ini ijtihad. Apakah saya harus taat bab di dieu mah diajarkan walaupun dalam rumah tangga teu bisa maksakeun kita menghormati. Nu paling parah kieu, tapi sing geuring aya jamaah. Istrina NU meles, carogena Muhammadiyah. Muhammadiyah. Ieu mah. Lebaran beda. Tahun payun, lebaran Idul Fitri jeung Idul Adha bakal beda jeung Muhammadiyah. Bakal benten, jeung Saudi ge bakal benten. Tahun payun 2023 carogena tos lebaran ti payun. Nanya Ustadz, apakah saya harus taat kepada suami mengikuti lebaran hari Jumat sementara keyakinan saya hari Sabtu? Apa saya dosa? Cek suamina teh batal geus tong cenah eta mah naon ikut suami kudu taat. Oh tidak bisa sakeunnya. Bab ieu mah keyakinan Bu. Walaupun istihad nggak bisa dipaksakan. Wayahna jadi we Bu lebaran teh na basa Jawa ujung ya. Datang ka ditu sasalaman gitunya Bu. Ka nek di Jawa mah kan rata-rata Pak di Jawa Tengah teh Muhammadiyah. Sugeng riadin, sugeng mangga cenah engko diunjuk makan lah. Ieu mah henteu Bu, cicing we. Istri saya mah masih saum, enjingna bade lebaran. Itu bertahan, boleh tidak? Boleh. Da ieu mah lain maksiat ka Allah, tapi kaitan dengan keyakinan. Tapi ibu abdi mah bade ngelehan wae ka caroge, mangga Bu. Selama masih lingkup apa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun caroge geus jelas aliran sesat, keluar dina manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, haram orang taat. Si A misalkan, ibu si B beda. Eta mah wayahna tuh jeung si A jeung si B komo Bu beda agama mah. Kitu tah eta mah wayahna kedah pisah. Ari saukur beda eta mah pakuat-kuat we dalilna cing sugan saumur-umur debat eta. Rek sare wae debat heula. Gitu. No ieu mah bacana bismika Allahumma lain leuwih sunah Allahumma aslamtu nafsi. Wah jo kitu boh. Eta rek buka puasa ge. Ayo cenah Allahumma lakasum dahaba domau. Allahumma lakasum tuh bareng tuh nama dahaba domau jeung Allahumma laka. Keun we bae itu romantika rumah tangga Bu selama lingkup Ahlussunnah wal Jamaah insyaallah aman keneh. Cekip Bu tos tadi tahu 12 asli. Mudah-mudahan naon dugikeun agunatun manfaat. Maya PR tilu deui bae meh diondang deui nya. Aku lo qouli hadza wa astagfirullahalazim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazakallahu khairan katsiran Ustadz Imam Nuryanto. Sebelum bubar ada pengumuman yaitu insyaallah untuk kajian Ahad pagi Al-Islah pekan ketiga jam 9. Jam 9 pagi pekan ketiga di Masjid Al-Islah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.